Noh sabarah hoyong uninga Pak, hoyong uninga pangaos non hoyong uninga pangaos ieu pangaos lain pami aya jami teu heuan eta teh di dieu disuntik Pak. Kenapa? Karena orang tidak menguap, tidak heuan, itu ada penyumbatan di sirokis itu saraf yang langsung ke otak, makanya dia tidak ngantuk. Dia itu teu heuan. Eta teh sakali nyuntik teh 5.500.000. Upami jami hoyong heuan. Sakali eta teh. Jadi lamun caroge tara gaduh artos bilang heuanna. Sok mending ibu mending loba duit tapi teu heuan, mending heuan wae tara boga duit. Ya, dalawora sok seueur artos Pak teu heuan dah jangan Ustaz, saya sudah tidak bisa menguap berapa minggu Pak Haji? 2 minggu. Kumaha karaosna? Asa dicocokkan ku paku cenah Ustaz. Habis tesnya di parios di dia ya penyumbatan. Ternyata hebat manusia untuk menguap saja itu perlu dana luar biasa. Makanya ibu-ibu kalau lagi ngaji terus menguap bersyukur pada Allah. Naon sababna? Berarti ibu bapak eta sehat. Mata kuusa didoakeun anu tos heuai wae sok lanjutkan tong heuai hungkul langsung ngadoa bismika Allahumma ahya wa amut ngarangke tina heuai janten kulem. Kenapa? Karena harga obat tidur yang paling mahal 1,5 juta sebesar ini Pak 1 kali minum. Tinggal batur mah hese sare urang mah alhamdulillah hese udah nya sesah bobo mah lanon nawa awis sesah gugah mumut aya lanonna. Mata alhamdulillah, mata kalau ini menuju pangaosan, tunuh tong dipaksa. Yang kalau Ustad kieu, ini asa kali itu, langsung ibu tunuh mah. Begitu Ustad naik, bapak ibu tunuh. Bismika Allahumma ahya wa amut. Kalau Ustad ge tenang, ngajina moalila dasarare. Nah, jadi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Salam silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada malam ini saya dapat bersilaturahmi dan bersilaturahmi di depan ibu-ibu, bapak-bapak, juga para asatid yang mudah-mudahan pada malam ini Allah menurunkan berkah dan anugerah kepada kita semuanya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, begitu saya datang ke tempat ini, ternyata saya melihat banyak sekali potensi-potensi anak-anak yang mungkin ini lahirnya persis sama, dan ini sangat luar biasa. Saya menyimpulkan ibu-ibu, bapak-bapak, sigana di daerah ieu mah kamari nuju covid seueur anu positif hamil. Kalau di Bandung kan positif covid Bu, kalau di sini saya lihat oh ya berarti potensinya sangat hebat sekali. Dan bapak-bapak, ibu-ibu ketahui bahwa ternyata sekarang sudah terjadi pergeseran dari milenial ke zenial, di mana anak-anak sekarang tidak betah di rumah dan tidak betah di masjid. Jantan murang kali ayeuna mah teu betah di masjid, teu betah di bumi Bu. Sehingga nanti ibu-ibu, bapak-bapak bakal mengalami sebuah proses dari sebuah pendidikan terhadap anak itu sangat luar biasa. Namun margina kamari tinggal Pak di Jakarta, terjadi Citayam Fashion Week. Itu salah satu di antara anak-anak usia 12 sampai 21 tahun. Itu rata-rata sampai bisa menampung 3 juta anak dalam 3 hari. Tilu dinten mulang kali dikumpulkan 3 juta Pak. Jadi rata-rata anak-anak sebesar itu nuju malejeunna. Tapi murang kali janten rambajang masjid tinggal sesahaina mah.
Rata-rata barangkali remaja masjid jarang yang dia bertahan lama. Kenapa? Karena sudah berubah. Yang tadinya milenial kemudian berubah menjadi zenial namanya. Dan ayeuna teh saat corona masanya ini namanya genial genetik, artinya di mana periode manusia satu tidak betah di rumah, dua tidak betah di masjid. Kebetulan saya di klinik memegang anak-anak Bu. Setiap saya buka praktek saya dinten murang kali anu di parios teh anu alim sakola, anu suntak-sentak ka ibu ramana, anu murang kali teh Bu geuningan lamun aya kahoyong pok torolong. Belum lagi sekarang ada yang baru, yaitu apa? Anak-anak banyak yang gagal ginjal. 2015 itu ketika saya belajar, itu ada seorang profesor mengatakan, ini 2015, kayak anu gagal ginjal teh lain sepuh, tapi murang kali gagal ginjal. Bu kapungkur teu aya budak murang kali kapungkur teu aya asam urat. Sok kados ngopi Pak, aya murang kali kolesterol. Teu aya murang kali Bu asam urat, kemudian diabetes, ayeuna murang kali tinggal gagal ginjal. Apa penyebabnya? 3 faktor. Pertama ya, bahasanya bukan gagal ginjal, rusak ginjal. Yang pertama, kurang kalimat teu kenging, lamun kehampangan langkung ti 2 menit teu kenging. Anakmu kalau mau kencing harus langsung, dia suruh kencing, tidak boleh. Kenapa? Karena kalau dia bertahan 2 menit, ibu nanti bapak si anak akan ginjalnya capek dan dia akan panas, maka dia akan bahasa Sundana jengjeriheun. Lamun murang kali jengjeriheun, teh biasanya si ginjalnya teh capek. Mata kurang kali lamun hoyong kahampangan di mana entong ditahan. Ibu bapak yang ujung murang kali di sana kamolnya, di sana ke supermarket, ras murang kali hoyong kahampangan, ditingnya we teh naon. Mohon di moal we teh naon. Badal murahnya. Kenapa? Karena kalau cek ibu entong seueuh nyerakeun saya dibawa ka mall, saya dibawa ka supermarket jual hayang kieu. Ari hoyong kahampangan kumaha? Jangan Nabi, Pak, anak-anak itu kalau dibawa masjid ke masjid, itu dia kencing di dalam masjid. Dan Nabi tidak ribut. Kenapa? Cek Nabi kan baik tong ribut ngenaran di budak. Ada budak mah apa Bu? Iya tempat suci, tersuci. Kenapa? Anak kalau sudah mau kencing itu gak bisa ditahan. Makanya ibu-ibu, bapak, murang kali hayang kehampangan tong ditahan. Di mana we budaknya? Zaman Nabi mas sepuh anu langsung kehampangan di juru masjid sampai itu ataupun apa diusir, tapi kata Nabi biarkan, karena orang kalau sudah kencing tidak bisa ditahan. So kartos ini mah mantap dina hadis disebutkan tidak boleh melepaskan anak dalam pangkuan ketika kencing, tidak boleh. Mun murang kali nuju di kieu tanpa dilahun Bu, terus kehampangan teh yang diecakeun, eta si budak teh tok stok teu apet eta teh dike teh kapayuna. Mun murang kali nuju kehampangan Bu, simpen di dia dukeun ka tamat. Cek Nabi, lamun murang kali nuju kehampangan tidak boleh dihentikan kecuali Anda tamatkan kencing dia. Itu Nabi mah tos ngajarkeun model kitu. Ieu mah geura murang kali kehampangan ecakeun gitu. Engke teh si budak teh eta teh sok teu apet. Jeung hatena sok misah jeung ibu ramana. Kenapa? Karena air kencing ini tidak bisa ditahan. Jadi eta tirinya penyebabna. Gini kan urang mun ka kotanya Bu, kahampangan teh Pak sabaraha? Mayar 2.000. Kusabab bayar jadi urang teh tuntutna teh tulus. Cenah ki hungkul 2.000 cenah. Tah lamun lebah ibu sakalian jeung hitut jadi 2.000 teh jeung hitut. Daripada ini ngehutang 2.000 dari tos ka ditu di Jakarta mah tos 2.500. Sakali kehampangan ada teh matak sakalian butong kehampangan hukul lamun ibu bapak lebar mah, dan tidak boleh ditahan. Anak 2 menit dia kalau dia mau kencing itu kalau ditahan lebih dari 2 menit dia akan terjadi sekresi di ginjalnya itu nggak dicapai. Mata ke di mana we? Nah Nabi mah ngajarkeun teh gitu murang kali lamun kehampangan teh kenging diecageun. Mata ketinggalnya ayeuna murang kali di Palembang res. Di Palembang ini budak ayeuna mah ngarah naon? Ngarah urang anu nuju ngalahin budak teu kakieuhan ku budak. Mata engke teh di mana urang tos sepuh bakal dipemperan ku budak da sok. Naon da hukum alam eta mah sunatullah namina. Bohongan da urang ge sok memperan budak, engke ge urang di mana sepuh bakal dipemperan ku urang kali. Kenapa? Karena akan hukum halam. Kenapa? Siru abaakum wa tasiru abnaukum. Apapun yang diperlakukan kita terhadap anak kita, maka anak kita pun akan sama memperlakukan kita yang tidak beda. Jadi urang ka budak itu, engke teh urang ge ku budak teh bakal kitu. Dan inilah yang disebut dengan hukum alam. Nu kadua Bu, nu kadua apa?
Kenapa anak banyak yang rusak ginjalnya? Yang kedua karena apa? Karena anak-anak sudah tidak senang minum air putih, tapi anak lebih senang dia minum yang berwarna. Awas, warna-warna di dalam minuman itu akan menyebabkan rusak ginjal. Orang kali ayeuna mah irah bun haleun cai herannya. Budak ayeuna mah tinggal beureum, hejo, pulau, dan yang berbahaya ke ginjal adalah soda. Murang kali nuang aleutan soda itu akan capek ginjalnya. Malah ada seorang dokter Zaidul Akbar, kalau suka nonton videonya, beliau mengatakan haram bagi anak minum soda. Kenapa? Karena bagi anak akan berat kalau dia banyak minum soda. Itu dia mengatakan, walaupun haram dalam versi medis, tetapi ibu murang kali ayeuna mata tinggal di piwaran sholat ngaburuk-bu kumaha we soda ya ade sholat kok model gitu nang margina dah soda ngaburuk-bu mata di piwaran ngaji ngaburuk-bu budak ayeuna mah model ci susu punya kali air susu kan. Kalau ibu kenapa air susu itu bagus ke otak, susu sapi bagus ke otak. Kalau air susu ibu itu bagus ke emosi. Mata kurang kali seueur nu gede amak eta teh tinu naon? Eta teh tina minuman, termasuk air susu yang dimakan oleh atau diminum oleh anak kita. Itu bagus ke otak, tapi emosi kurang kali beda. Kenapa? Karena ada unsur hewani yang ada pada susu itu. Makanya di Umul Qura kalau mau meminumkan air anakmu dengan susu sapi itu tidak boleh langsung kanadot. Jadi terkait begitu budak langsung ulama di kanadot terus dikitu-kitu mata kita budak teh di mana geus badak teh di tas salat teh gerak salat mau gitu da eta. Makanya di sini tekniknya ya. Ini rata-rata di Madinah, rata-rata ataupun di Jazirah Arab, anak yang mau minum dengan air susu itu dikocek dulu ke arah tawaf 30 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sampai 30 kali bu. Nanti setelah dikocek 30 kali masukkan ke dot, lalu bismillahirrahmanirrahim berdoa Robbi habli minas sholihin. Karena tidak bisa disangkal ada unsur hewani yang ada pada susu itu, setelah dikocek 30 kali itu akan menurunkan 40% unsur hewani. Jadi murang kali muasur emosional non margi air yang berwarna dan gula itu menyebabkan naiknya tanin si murang kali sok gede amat. Jadi murang kali anu gede amat teh tinu cai anu berwarna eta teh. Mata obat air lagi berwarna tinggal nu hejo, nu bulau, nu koneng. Kenapa? Karena memang seperti itu. Seperti apa? Orang kali ayeuna resep teh bu cai heran kieu. Dan teu sabab naon? Sabab nu ngaleunci heran teu ngeunah keur budakna. Padahal ini adalah apa? Ini adalah obat. Di Israel anak-anak Yahudi itu harus minum di kelas ketika belajar minum air putih itu 2 botol pas 1 hari. Supaya apa? Supaya nanti netral ke otaknya. Ayeuna tos teu apalun bajigur budak ayeuna mah. Tos teu apalun bandrek budak ayeuna mah bu murang kali ayeuna mah. Apalun ayeuna teh naon? Tinggal namina ge di jalan, hareta ayeuna mah nami cai-caina ge. Akhirnya apa? Proses ke anak menjadi berbeda. Yang ketiga, anak itu kenapa rusak ginjalnya? Karena anak banyak makan bu karbohidrat dan protein. Murang kali ayeuna mah tinggal tuangna teh mie, daging, ya tinggal endog, jarang nuang sayur. Murang kali ayeuna mah jarang nuang buah. Di pasihan buncis budak ayeuna mah pak teu daekeun. Di pasihan wortel teu keur saeun. Komo dibere genyer ngabikeun budak ayeuna mah. Nya, so pasihan genyer. Dadi apaleun Pak murang kali ayeuna mah. Tapi tinggal ku ayeuna mah seblak setan. Tahu juri. Nu kari tuh we ayeuna mah. Sampai ada satu makanan yang ini lagi ngantri, kalau orang itu beli mie itu 1,5 jam namanya mie duka tos dugi bacanya ataupun mie itu eta teh nami mie eta mie hantu, mie genderuwo, mie kuntilanak eta payu ku barudak ayeuna coba sampai ada yang dibawa Pak Ustad. Ini anak saya katanya ada yang meneliti atau ada yang mendiagnosa karena kesetanan katanya. So simpul kasupan setan kumaha? Mun saya nu ngawartosan sudah saur itu teh budak teh kasupan setan. Parios kusim kuring teh patuangan teh oh iya. Jadi dilebetna teh seblak setan. Tahu judi pengian atuh cing teh. Saur itu budak kasupan setan dan dilebetna atuh tuangan nu kitu. Sudah tidak ada Pak. Kulu bumi, kulu sampe terus teu apa urang kali ayeuna mah.
Kenapa? Karena itu adalah proses bagaimana anak itu ternyata rusak ginjalnya. Jadi ibu bapak sakali deui-nya tah ieu disebutna ilmu. Makanya bapak-bapak ibu-ibu didik anak kita, dijaga supaya apa? Supaya nanti anak-anak itu betul-betul menjadi bahan bagi kita. Sok ku bapak ku ibu bakal karaos kubahnya ngadidik kurang kali luar biasa. Itu yang pertama. Jangan tahan anak untuk kencing, dan tidak boleh anak itu kencing ketika itu ada di pangkuan kita, kemudian kita lepaskan dari pangkuan kita. Itu yang pertama. Yang kedua, tekanya murang kali nangis dilirenkeun. Murang kali nangis tekanya dilirenkeun Pak. Mun murang kali nangis cek Nabi tamatkeun. Awas Bu, murang kali ganeng sia. Tekenging tamatkeun budak malah menangis. Kenapa? Karena hasil penelitian nanti anak-anak yang ketika menangis dihentikan oleh orang tuanya sok galak kabojona lamun murang kali pameget. Dan istri, kalau dia istri seringkali dihentikan nangisnya, si istri ini akan cepat dia mengalami proses bipolar, gangguan jiwa. Mata murang kali Pak lamun nuju nangis antepkeun. Cobi gerak kamari Bu, anu pasea Riki Biliar jeung Lesti. Gerak anu disalahkeun RT, KDRT, cek RT teh naon? Nya, anu pasea si Riki Biliar geraknya jeung si Lesti gerak. Cek KDRT, cek RT teh naon salah abdi cenah. Mun eta KDRT, maksudna KDRT teh awas RT gitu nya. Padahal KDRT di dinya mah kekerasan dalam rumah tangga. Dan itu ternyata apa? Penyebabnya adalah bapak ibu seringkali kita menahan ataupun menyuruh anak itu diam ketika menangis. Murang kali nuju nangis mah antepkeun dugi ka taman. Bu, hoyong uninga, murang kali nangis ngan 3 menit. Mung 3 menit eta teh. Si budak jadi lila kunaon? Geus 2 menit satengah dijemer. Nah, mah 3 menit. Jadi we teh nangis teh padahal ngan 3 menit, Pak. Ngan urang teh sabar. Tidak sabar kita mendengar anak menangis. Padahal sebuah teori kalau anak menangis itu dia seperti anak main game. Murang kali nuju nangis sambil sareng murang kali main game. Mun murang kali nuju main game, bapak-bapak ibu-ibu teu kengeng diamekan. Mun murang kali nuju main game, eta teh murang kali otakna nuju muka. Mata budak nuju nangis mah ku urang teu kengeng dicarekan. Murang kali nuju nangis mah kieu soleh, bageur, pinter, lepet sadayana kana otakna eta teh. Mata aya geuningannya Pak ugah bobo joli sentakan budak teh nya. Kemudian bade sakola disentakan. Begitu lepet sakola teh dina lalon teh budak teh ngahuleng we kieu. Saur guruna teh ibu, ieu murang kali kunaon? Jawabanna teh duka teh di kumaha. Pada budak disentakan teh mimiti ugah bobo. Karena apa Pak? Karena ini proses bagaimana anak itu akan menjadi sebuah kehidupan bagi dirinya, sehingga bapak-bapak ibu-ibu murang kali nuju nangis teu kengeng dilirenkeun. Murang kali nuju nangis mah antepkeun. Proses yang sangat hebat ketika dia itu dalam keadaan menangis akan keluar emosi-emosi dia, dan nanti ketika dia besar dapat mempola bagaimana dia itu ketika dia sudah dewasa hidupnya akan bagus. Malah kalau bapak-bapak ibu-ibu membuka sebuah kitab, Ibnu Sina mengatakan ada 9 air mata yang keluar dari anak. Murang kali lamun nangis eta teh aya 8 uji sotana teh. Ada air mata yang keluar dari anak yang untuk mengeluarkannya itu ternyata tidak mudah. Murang kali nangis teh enteng Pak. Nya, mata ibu tinggalnya so kapungkur mah kieu tinggal nuju nangis teh. Nereng nenggung, gerak gede, gerak jangkung, gerak sakola ka Bandung. So ka ayeuna tinggal sarakola ka Bandung Pak. Jarara di ka Bandung minimal teh sakola di daerah di Bandung ayeuna. Teh teh tinu nereng nenggung eta teh. Nya, mata engke deui ngarah murang kali ka luar negeri rada panjangan saeutik. Nereng nenggung, gerak gede, gerak jangkung, gerak sakola ka Mesir. Sok Bu, engke ka Mesir. Naon margina jadi doa eta teh. Mata murang kali nuju nangis teu kenging disentak, teu kenging dipolototan, tapi doakeun anu sae. Ceuk Nabi budak ceurik eta teh anugerah ti Allah.
Pami hoyong uningan begitu babar terus teu nangis eta teh bahaya Pak. Kalau anak begitu nanti keluar dari rahim ibunya lalu kemudian dia lahir dan dia tidak menangis, dalam waktu 2 menit itu akan terjadi cerebral palsy. Cerebral palsy itu anak nanti otaknya tidak berkembang. Kemudian kalau dia tidak menangis lagi dalam jangka waktu 2 menit, maka anak akan terjadi Down syndrome. Anak akan terjadi gangguan hyperaktif. Anak bisa jadi gangguan ADHD. Maka ketika bro murang kali tina patuangan ibu nak murang kali kudu nangis Pak. Lamun teu nangis bakal gangguan di anak. Bro, alhamdulillah ya Allah, budak ceurik hoyong teh murang kali bro do ngerenge. Begitu bro kan hehehe kainuna sok kumaha dari luas ka urang aya budak yang buat tinggal calon pelawak lain luas aya boro-boro nyereng Pak ngahuleung we murang kali bahaya teh mata murang kali kedah nangis begitu bro dimasukkan kalau dia tidak menangis dimasukkan inkubator. Inkubator itu adalah alat untuk menginkubasi. Contohnya, kalau ibu bapak kemarin ada yang kena COVID, lalu dia tidak bernapas, saturasi oksigennya 50%, itu harus diinkubasi. Yaitu apa? Disuntik supaya nanti oksigen naik ke otak. Tapi ada yang memilikan. Ayam pupus, ayam panjang, Pak. Anak juga sama, begitu dimasukkan inkubator, dia itu ada yang menangis, ada yang tidak. Maka dikitu Bu tinggal diobatkan kan, dikitu tah dipompa. Engke lamun tos keluar, teh plong, mayarna sabaraha? 3.800.000. Sakali budak ceurik 3.800.000. Jadi lamun budak 3 kali ceurik kali 3.800.000. So, sabaraha? Hoyong uninga Pak, hoyong uninga pangaos, non hoyong uninga pangaos iya pangaos lain. Pami aya jami teu heuai, eta teh di dia disuntik Pak. Kenapa? Karena orang tidak menguap, tidak heuai, itu ada penyumbatan di sirokis. Sirokis itu saraf yang langsung ke otak, makanya dia tidak ngantuk. Dia itu teu heuai. Eta teh sakali nyuntik teh 5.500.000. Upami jami hoyong heuai. Sakali eta teh. Jadi lamun caroge tara gaduh artos bilang heuaina. So mending ibu mending loba duit tapi teu heuai mending heuai wae tara boga duit. Nya dalawora sok seueur artos pa teu heuai da jangan Ustaz, saya sudah tidak bisa menguap berapa minggu Pak Haji? 2 minggu. Kumaha karaosna? Asa dicocokkan ku paku cenah Ustaz. Habis tesnya di parios jadi dia yang penyumbatan. Ternyata hebat manusia untuk menguap saja itu perlu dana luar biasa. Makanya ibu-ibu kalau lagi ngaji terus menguap bersyukur pada Allah. Naon sababna? Berarti ibu bapak eta sehat. Mata usah didoakeun anu tos heuai wae sok lanjutkan tong heuai hungkul langsung ngadoa bismika Allahumma ahya wa amut ngarangke dina heuai janten kulem. Kenapa? Karena harga obat tidur yang paling mahal 1,5 juta sebesar ini Pak, 1 kali minum. Tinggal batur mah hese sare, urang mah alhamdulillah hese udah. Ya, sesah bobo mah lanong nawah awis, sesah gugah mumut aya lanongna. Mata alhamdulillah, mata kalau ayeuna nuju pangaosan tunuh tong dipaksa. Hayang kelon ustad kieu ini asa kali itu langsung ibu tunuh mah begitu ustad naik bapak ibu tunuh bismika Allahumma ahya wa amut ka ustad ge tenang ngajina moalila dasarare. Nah jadi anak menangis anugerah. Ibu ingin anak menangis seperti anak main HP Pak? Anak main HP jangan disentakin ya. Anak main HP jangan dipelototin. Anak main HP biarkan saja. Tapi ibu bilang ketika dia main HP adek soleh pinter bager eta teh lebet sadayana karena otakna. Kenapa? Karena anak lagi main HP dia sedang terbuka alam bawah sadarnya. Saya Pak kalau hipnoterapi anak itu disuruh main HP beres. Kan kalau anak yang nakal itu bisa dihipnoterapi kan. Nah itu kalau anak itu lagi main HP itu langsung aja ngomong aja 3 hari sore bager pinter tidak sok coba ya mantak mematahan budak tuh hade mah ke moal ngalawan keur sae sakitu we namun urang kali keur bobok sok papatahan moal ngalawan moal gua sungguh nambah da urang atuh Bu mematahan urang kali nuju nyileuk kieu teh kene nuju nyileuk mah naon urang kali nyerang
atau saya menuju bobo, begitu dia tidur rek bobo, apakah itu ibu nasihati. Ini disebut dialog batin. Dalam ilmu medis ini disebut dengan apa? Sleeping night. Artinya si anak ketika tidur itu nasihat apapun masuk ke otak dia. Nuju bobo teh nyarios pak bu, bager, pinter, soleh, gitu. Kenapa? Masuk semuanya. Tuh janten ngadidik murang kali mah sadayana aya di urang, sadayana aya kuncina di orang tua. Jadi yang kedua, tidak boleh anak ketika menangis dihentikan. Biarkan dia anak menangis pak, bagus itu anak menangis. Malah bu upami nuju nangis terasi murang kali kieu pak, bu kekejetan kieu, itu bagus pak, itu bagus. Dia akan membuat si lapisan-lapisan otaknya jadi hebat. Kenapa? Karena itu ada proses saraf-sarafnya lagi bagus. Kenapa? Karena anak itu listriknya paling banyak dibandingkan dengan orang tua. Semakin tua aliran listrik ke tubuhnya semakin lemah. Semakin anak itu aliran listriknya itu kuat, maka dia itu akan semakin pintar. Jadi murang kali anu kieu tah mun diajar muter itu sok pintar biasanya. Cok kayak gini guru lieureun ku budak hiji. Teh budak nu hiji teh eta teh sok pintar biasanya mah. Non lagi karena dia otaknya biasa nyambung begitu. Bu, kapungkurnya simkuring emut keneh bu. Lamun hoyong geulis eta teh bade bobo teh nange tomat, nange bonteng, nange bangkuang, pan sigarek ngaruja. Kantun naon? Kanggo nange cengek we eta mah. Nya dicengekan nange ketarasi geura sopu. Da kapungkur atuh da elmuna ge candugi, Pak. Mata bojo hoyong glowing teh gitu. Bangkuang, bonteng eta teh nya tomat, glowing. Nya ayeuna mah tos teu usum bu ngangge eta naon riweuh ayeuna mah manya unggah puting di tomatan nya salaki teh unggah poe teh ningali gerujakeun meureun nya. Tapi sekarang sudah berubah, pakai apa? Pakai krim sekarang pak. Ini harga krimnya berbeda, krim siang, krim adok, krim pagi, krim malam. Kalau siang namanya black on ya, so, mungkin bu yang glowing tilu ngagulawing nya eta teh upami aya krim pagi, yang kedua ada krim malam, yang ketiga siang hari namanya black on. Kosong nanya bu tara tarus jeung kacaroge nah tara ngeunu eta nah da lumayan pangaos na pak kusapa teu ka bedak uih dewe kana bangkuang nya. Tapi bapak-bapak ibu-ibu ayeuna anu langkung modern ngange naon ngange laser. Ibu bapak tidak perlu pakai krim tapi cukup di laser di sini set ieu teh langsung jol karang si beungeut teh si pamunteuna jol sae naon lagi di laser pangaos laserna 4,5 juta sakali ngalaser. Malahan upami hoyong katinga pantak kita itu tidak dempes di laser pak. Engke di laser jol melenung siga balon ngan di mana laserna saep ditung deui kos balon. Pangaosna sabaraha 8 juta khusus kanggo ieu nu ieu 4 juta. Hoyong geulis teh awis tak awis lalawor mata tong dibanding-banding bojo jeung bojo nu sanes naon margina da itu mah atuh bedakna we 13 juta bu. Selebritis mah 13 juta atuh bedakna ge. Karena saya pernah ngisi di televisi ada saya neng sabaraha eta bedakna 13 juta Pak Ustaz. Beda jeung urang 4.500. 17 juta mah tinggal 2 bulan dia teh CF anu 4.500 pan aya angin ngagel badan. Pau yang uningal lipstikna 8 juta satengah bu. Kita bereunna teh geuningan nya di kajauhan di jauh ngaburinya. Urang atuh lipstik anu 3.000. Nu 3.000 dalam ngaleuh cai ngabaya bah kana geuningan nya. Tuang balap-balap pindah kana balap-balap. Tuang ibu pindah kana gini. Tah ayeuna mah. Tapi kenapa? Karena emang biayanya luar biasa, biayanya mahal. Tetapi ternyata sudah berubah. Bapak ibu, anak-anak sekarang dulu kalau dihitam itu 2 bulan darahnya masih mengalir. Ayeuna mah teu tos nge laser. Lamun ayeuna urang kali di sepitan, jam 7 di sepitan, jam 8 tos garing. Naon margina ngange laser. Di laser. Tapi di Australia ternyata ataupun apa diteliti anak-anak yang disunat pakai laser ternyata kekuatannya berbeda dengan anak-anak yang dulu dihitam pakai ginis. Menangnya ginis mah budak ketiga 18, 17 orokanan repa budak ayeuna mah 2
tilu eta teh tina laser mata kamu diuingkeun deui. Itulah Bu, mendidik anak itu kembali. Saya jujur Pak, murang kali ayeuna lamun babar sok dibedog dah. Tah kapungkur mah dibedog. Eta teh dibedog teh 2 sasi Pak. Lamun murang kali dibedog eta teh moal hiper murang kali teh. Mengapa? Karena tulang belakangnya jadi bagus. Karena anak yang begini ketika belajar itu tulang belakangnya itu bermasalah dan itu rata-rata terapinya dibedog. Mantak sepuh kapungkur mah dibardog budak teh tara aya nu rame, tara aya nu hiper atuh cari cing di kelas teh tara ieu we eta teh dugikeun ka 7 jam di kelas teh budak ayeuna mah geura haban we ka toilet. Kenapa? Karena ininya eta teh dibedog. Maka kenapa bedong ini di Malaysia sudah mulai diberdayakan kembali. Begitu bro, dibedong 2 bulan, budak teh cacing kan dia. Mantak lagu salaki kali itu kan dia bedongan. Ya, teh sami aku ngadidik nanti Pak gitu kene. Artinya, maaf ini kembali. 2, ibu bapak anak ketika menangis biarkan. Dan ibu bapak kasih informasi yang positif ke anak. Soleh, bager, pinter, nuju, nangis. Tilu, mau terakhir. Anak lagi menyusui tidak boleh dilepaskan dari air susu dari puting ibu. Mun murang kali menyusui di nenang, kemudian ayah tamu teh kayak dilepaskan. Tidak boleh dilepaskan. Kenapa? Karena anak lagi menyusui itu sedang bagus saraf-saraf otaknya. Ketika dilepaskan si anak akan dia tahu bahwa dia ternyata lebih penting tamu ketika ada tamu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Barangkali nuju ngagemol Pak, dilepaskan ku ibuna. Tah si budak teh sok inget dugikeun ka pupus eta teh. Dugikeun ka murang kali anjeunna dewasa bakal emut bahwa dia pernah dilepaskan dari air susunya atau dari puting ibunya. Murang kali nuju nen antep kieu. Walaupun ada tamu, ibu tinggal dina Quran murang kali mah nena 2 tahun Pak. Nu kadua murang kali mah lamun nuju nen eta teh kenging dilepaskeun karena air susu anak itu ke otak, kemudian nangis ke emosi. Dan apabila dia itu kencing, itu dia ke otot. Maka saya menyimpulkan mendidik anak itu 3. 1, tarbiyatul fisik yang disebut dengan tarbiyatul badaniyah. Yang kedua, tarbiyatul fikriyah, otak atau akalnya. Dan yang ketiga, tarbiyatul nafsiyah, yaitu mentalnya. Nanti puncaknya kurang kali ibu-ibu bapak-bapak tarbiyatul ruhiyah. Inilah lembaga pendidikan. Makanya bapak-bapak ibu-ibu kurang kali ngaya di lembur ieu. Opat we anu kudu kurang kali pinter mah. 1 fisikna kudu sehat, 2 mentalna kudu sae, 3 akalna kudu sehat, anu kaopat ruhiyahnya harus bagus. Kenapa? Karena ini yang akan menolong kita nanti pada yaumul kiamat. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka saya mengajarkan 3 poin pada malam ini. 1, jangan hentikan anak ketika menangis. 2, ketika dia kencing, Pak, jangan dilepaskan dari pangkuan kita. Dan ketika dia menyusu, jangan dilepaskan dari tetekannya. Apabila 3 ini ada, maka saya yakin anak-anak kita akan mudah diarahkan. Kesimpulannya adalah urang kali bakal nurut ka urang. Lamun urang ditolak bapak-bapak ibu-ibu, anu nepikeun ka urang kali teh bakal tahu apa yang harus dia lakukan oleh dirinya. Untuk itu seringlah kita memberikan sebuah nutrisi kepada anak-anak kita, yang nanti nutrisi ini adalah nutrisi kebaikan, bukan hanya nutrisi daripada makanan dan minuman saja, tapi yang paling pokok adalah kasih nutrisi kebaikan bagi anak kita. Ibu-ibu, bapak-bapak, terakhir ini jangan terlalu lama ya, karena pengajian lebih dari jam 9 itu otaknya sudah beda. Jantan ngaos mah lamun langkung di jam 8 otaknya tos benteng. Disebutkan teh otak melatonin namina teh. Jadi jangan tos ningali ustaz teh nu tadina baju bodas jol koneng hideung we kana.
otaknya yang berbeda. Tapi simkuring mah yakin kurang dia mah kalariak otaknya. Demikian kan siap untuk kita memberikan semua yang terbaik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tilu Pak disimpuri punya. Mudah-mudahan ibu bapak murang kalina cing saroleh sadayangannya. Ustaz nuka hiji naon? Nuka hiji omat tong liren ngadoakeun budak. Sakitu. Bade baong, bade bangor, bade bedegong, bade bageur doakeun murang kali. Tong liren. Matak doa nu panghebatna di mana ibu bapak nyebatkeun doa murang kali nabina sok-sok. Ieu nomor sabaraha ieu budak teh keur baong. Murang nomor sabaraha nu bangor. Doakeun dina salatmu dina sujud nami murang kalina. Contohnya murang kali teh namina saha? Ibu bapak sebatkeun. Nu kahiji eta Pak, tong liren ngadoakeun murang kali sakitu. Kalau anak berhenti didoakan oleh kita, kenapa? Karena di Quran kurang lebih ada 18 doa untuk anak. Tapi doa anak kepada orang tua cuma satu. Rabbana firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Budak mah Pak ka urang mung hiji doana. Urang mah ka urang kali aya 18 doana Pak. Bu, tinggal punten. Sateuy acan hubungan tos aya doana. Bismillahirrahmanirrahim janibus syaiton wa janibus syaiton marodatana. Murang kali dina patuangan opat sasih padi dieu doana tos aya Rabbi habli minas sholihin. Bro budakku tina patuangan a'udzu bi kalimatillahi tamah min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin. Tos aya doana budak bro beda doana. Murang kali ngageungan Rabbi habli ataupun apa Rabbana hablana min azwajina. Murang kali dugikeun ka Pak bade ngantunkeun budak can soleh wae 40 tahun. Rabbi auzi'ni an askura nikmataka allati an'amta alayya. Ustaz pun anak mah cenah ieu bade pupus teh soleh keneh. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa azilna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Punten Pak, doa keur murang kalimat tingali tambahan keneh dugikeun ka bade kantunkeun aya keneh. Tapi budak ngadoakeun urang mun hiji. Rabbana firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ibu bapak mun murang kali hoyong balager saroleh tong liren ngadoakeun budak sakitu. Tanu kahijinya nuka dua murang kali teh kenging ibu lepas diusap kadenya tinggal doma apa diusapan linu budak mah komo biasa ieu ari doma jeung manuk diarusapan ari budak ditekean mata murang kali teh gerak teu apa keneh hayang merima tinggal bring ka ditu panya rebuan ge naon margina karena dia saling menyentuh antara satu dengan yang lain. Urang kali mah dikeu lah. Teu, dikitu nya. Bade angka sakola teh ku ibu bapak dikeu. Awam sahrosahu qol yalin qalbuha. Cek Nabi lamun budak sok diusap mun-munanna sok lineuk hate. Dikeu mun bojo hoyong palanya kieu aja Pak. Sok diakeun. Palanya. Bapak, mama yang palanya, kieu teh joklat eta teh isah teh Pak. Eta teh mengurangi resiko rumah tangga eta. Pokoknya mah kieu itu teu percangkan. Saya ada yang konsultasi orang Depok. Dia ustaz katanya suami saya gajinya 58 juta per bulan masuk ke rekening, tapi saya tidak bahagia. Kenapa? Sabab simpulin tara diusapan ku cara oge. Teu bahagia. Tapi aya di urang soreang, ustaz alhamdulillah pun lancip masna ngusapan habeun we kan abdi kana mun-munan ngan tara boga duit. Tapi alhamdulillah keneh tinggalnya. Jadi anu ieu mah alhamdulillah, anu ieu mah tinggal teu alhamdulillah. Artinya apa? Kalau saya praktekkan ke anak, kurang kali Bu, lamun sering diusapan kieu, itu teh kapu hebat. Kapungkur murang kali tuang teh dibeuweung, Pak. Ikitu tah leup budakna leup dibeuweung sok tinggal manuk aya nu suntak-sentak ka indungna moal sabab manuk mah tuangna dibeuweung bari tara aya odol baheula mah odol sikat gigi teu aya tapi murang kali sinyamu ari ayeuna mah aya odol geuranya rasa stroberi rasa naon tak budak ayeuna mah da alim dibeuweung Pak lamun teu dibeuweung di kieu-kieu tah mangna dikeupel Pak emut keneh nya sangu calep dikeupel tah make iya da geus asin leungeun ge nya sakabeung Pak ngeupel teh ulang teh tilas nyolok bool hayam teh nya budak cilik langsung lah eta teh sarua jeung fried chicken eta teh
tapi murang kali pada balager atuh saroleh jarankeun doktor, jarankeun profesor. Kenapa? Terkadang dokter dan profesor sekarang ini orang tuanya tidak sekolah, kelas 1 SD, kelas 2 SD, kurang kali nama gelarna pararanya non margina nya kolot kapungkur mah dibeuweung teh ngangeng kanyaan eta teh lamun ibu kasera eta teh sangu teh sok disesakeun keur budak disebatan naon berkah disesakeun satengah hulu haya hulu anom hulu asin satengah bu eta teh samal satengah keur saha inget cenah budak disesakeun tapi murang kali balageur kenapa? Karena teorinya pakai kanya mata saur Nabi sering diusapan murang kali dina kabeh nya mulih ka dieu nya mulih ti dieu gaduh putu nu rada sae ku ibu didoaki ya Allah cing soleh pun anak pun icu bari diusap ieuna cobian anu terakhir omat urang kali mah tong dipasihan anu syubhat apalagi yang haram sabab lamun budak dipasihan anu syubhat jeung haram si murang kali nya ge disakolakeun luhur ieu budak sok moal soleh. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, inilah kunci bagi kita semuanya. Mudah-mudahan Ustaz berdoa masyarakat di sini anak-anaknya soleh dan solehah. Dan bapak-bapak, ibu-ibu juga diberikan keluasan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendidik anak kita. Mudah-mudahan jadi bekal nanti pada yaumul qiyamah. Terakhir, innallaha yarfa'u min ibadihi al-jannata. Nanti di surga akan ada orang nanti pada yaumul qiyamah dia masuk surga lalu dia bertanya Rabbi ayyushayin hada ya Allah kenapa saya masuk surga katanya padahal saya tidak punya amal yang banyak saya tidak punya amal soleh yang banyak katanya tapi naha abdi ka surga kata Allah istighfari wala dikalaka tuh tinggali budak anjeun unggal sholat sok ngadoa Rabbana pilli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi ibu bapak, anak pintar tidak menjamin dia berdoa bagi kita. Walaupun sekolahnya tidak tinggi, tapi kalau dia berdoa dalam sholatnya, ibu bapak berbahagia. Karena anak itu menyelamatkan surga kita nanti pada yaumul qiyamah. Simkuring bapak, kamu rangkali kieu, keun bae teu tamat sakola ge, mung dina sholat we pangdoakeun bapak jeung ibu sakit. Murang kali salios teu kuliah ge. Nu penting mana tapi pangdoakeun we dina salat sok eta. Kenapa? Karena yang paling berharga bukan pendidikannya. Yang paling berharga bagi kita adalah anak berdoa untuk kita. Itulah mungkin ibu-ibu bapak-bapak, para kiai, para ustaz sadayana, ieu malah sanes ngaosnya entong sebat tablik akbar ieu ararisyid. Ieu mah ngobrol we. Da jamaah mah lamun dibawa ngaji sok ngobrol. Tapi lamun dibawa ngobrol masuk ngaji mata dia mah ngobrol we sanos-naos ya Pak insyaallah nanti bertemu kembali dengan saya dan pada kesempatan yang akan datang mungkin kita bersilaturahmi di tempat yang berbeda atau mungkin di tempat yang sama mudah-mudahan Allah turunkan berkah dan limpahan rezeki di tempat ini dan masyarakat semuanya sakitu para kiai sadayana hapunten anu kasuhun Ustaz sanes doyong lami nunggu tos nyerocot karena tulang ya benten di dia mah gini kan alhamdulillah mudah-mudahan sehat walafiat panjang yuswa husnul khotimah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.